Aing nyeri cangkengnya euy, aduh. Hei. Cai di WC garing. Heeh, Mang, aing teh gering teh tadi oge, aduh aing euy. Kawas anu naon kas nu teu neuleuh atuh teh tadi ge gering aing teh nyeri cangkeng jeung ria aduh ria cabelah belis aing jeung. Lain lain nanyakeun gering da apa gering mah teh kamari ge gering cai di WC garing. Heeh, gering ieu teh cangkeng asa nulak sia, aduh aing ieu teh tuh meuni saling saling bengkung rarasaan teh. Iya iya Mang, naon urang teh sales mah ongkoh tah ieu nyeri sirah sabelah ieu teh Mang, tah ieu cangkeng karasa nyeri meuni leuleus kaayaan teh leuleus. Oh da nyaho gering mah lain nanyakeun di dinya geus pugu nyaho garing cai lain teh garing teh saat. Naon balap lompat aing kalah diajak balap lompat atuh bejakeun ka panitia Agustus aing ngamal miluan gitu ah aing. La ilaha illallah. Ah, hoream deui jeung kudu balap lompat pan gering boro-boro lompat atuh Mang euy seuri oge nyeri ieu teh nyeri bejakeun we nya salah puno nitah. Aduh aing kumaha atuh ieu teh nya. Puno nitah bejakeun ka puno gitu. Lain lain nanyakeun geus pugu gering nyaho itu teh cai teh saat. Saat itu teh. Eta ge tadina mah arek milu balap lompat teh urang teh euy latihan mah aduh. Ilaha illallah. Kajian bedo we kitu ayeuna mah teu kuat nyeri cangkeng nyeri. Ieu teh nyeri. Ngakalan cai teh geus capek mikir, geus capek mikir teu beunang. Oh, aya deui balap jungkir cenah aduh aing mah. Aya ilaha illallah. Nah, Agustus teh disagala ayakeun atuh make jungkir teh cenah. Ya Robi nya pada aing teh boro-boro jungkir sia ayeuna mah. Astagfirullahaladzim. Nya kumaha eta di naon acarana naon nya make aya jungkir kitu kieu ya Mang. Iya iya aduh bejakeun we kajian mal miluan aya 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 balap lompat aya jungkir mah ayeuna mah urang mah duh teu kuat nyeri cangkeng euy sieun kalah parah gitu tah. Iya aduh tah. Karasa panas lamun teh mah aya aduh aing euy. Iya anu nyeri mah ieu. Sok sok pangnyagapkeun pangnyagapkeun. Lain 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 nanyakeun ya. Aing nek ditulungan, aing gering mah nek ditulungan, ya nek ditulungan. Mung aing di karungan mah. Ah ilaha illallah. Mung aing rek di karungan mah. Ah rek naon make di karungan aing mah. Keur tadi aya ieu make sarung make aya. Lain nek di nek ditulungan, nek ditulungan, nek digotong, nek digotong. Aing mah jeung komo rek dipotong-potong. La ilaha illallah nya kumaha eta naon aing atuh. Cing asa rudet nyerut nyeri ieu mah aduh aing nyeri pokona mah teu bisa walakaya pang-pangna mah. Ah geus we. Ripuh ripuh lamun dipikir-pikir mah euy asa mending cager ya daripada gering mah aduh aing tuh udah seri ge nyeri beling aduh aing rek kumaha atuh ieu urang cenah rek kumaha ya dek ditulungan dek ditulungan dek digotong rek digotong ayeuna ayeuna yap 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 mung di karungan mah mung halik yap da aya batu rek digotong yap mung dipotong mah halik-halik we la ilaha illallah nek ditulungan nek digotong nek digotong bedegong bedegong rek dipotong mah ah paduli teuing keur masih ngagoler ge di dinya teu beunang ah batur mah ngomekeun cai mah kalakal ka kusingan gering mah nyaho ti kamari ge gering ah paduli teuing aya nu rek goler dinya aya jelema teh linulungan kalau rek di karungan cenah euy rek dipotongnya naon aya pedah nyeri cangkeng meureun rek diteuk-teuk dioperasi meureunnan si Mang teh rek ngajar dioperasi meureunnan. Nah, cangkeng mah tera dioperasi bedul nyeri teh biasa we diobati.